bahagia janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kangge warga baraya anu embut kalembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Wilujeng wayah kieu ge wilujeng patepang desang pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah dina sonten ieu pribados tos aya di Kampung Pojok, Desa Kawungsari, Kecamatan Salawu, Tasikmalaya. Kangge ningal kaendahan alamna di palihan dieu oge rumah anu mencil hayu urang tinggal sasarengan. Baskin beda, mohon sahabat muda. Kenapa itu lupa? Mohon, nabewi ningal kaluput sabunun. Mohon. Depi sarang ibu sana. Iya, abi iya. Mohon. Biasa ada di kamar. Mama. Aku tak ada. Abi ibu Nana itu. Oh, ibu Nana. Ibu atas suami kan sih dia. Awak wargi sadaya ayeuna abis tos sareng ibu Nana warga asli kampung Pojok Kawasan bumina teh janten aya di luhurnya janten aya di luhur kahana pemandangan sawah hungkul. Bapak damang aya seberapa tahun Bu? Atau sahabat saya nanti 20 tahun cari di dia. Nah pertama dilahirkan ku ibu tuh di dia. Oh janten asli Asli orang dia. Orang dia. Terkan menuju sehat itu ya kurang sehat. Sampai ada itu saya. Iya, pengen selingan atuh dia apa ya. Sekarang ose senal ge murah gue teh. Ya ada senal teh kondisinya teh. Cara kemana-mana tuh ibu? Nah, itu aku juga cari di apa bapak kesok kaserang? Kaserang ke kebun Nuhun. Abi teh nu memang kali ditu teh seuseurna sok kana gula. Ya teh mau main sabelah bumi di sekalian dia. Itu sih yang mau 22. Oh 22 tapi 12 dan 22. Andalapan yang mana mah? Pada 8 udah yang mana mah? Sarang putrana di lebak sarang putrana di lekan sarang putrana di tengah sarang putrana. Jantannya teh wargi mohon 12 mun ka angge 8. Oh sampai Awi mohon abi di Cilembangna. Teteh dah mau ya teteh. Enggak. Itu teh enggak eta kur ngari. Mohon. Sareng teteh satu. Teh Rani. Dia manusia tahun bikin presiden nih dari sama ibu ya teh kawitna sabara bumi di palihan dia saknya we teh itu kawitna kawitna sama bapak hungkul nyalira terus ngalalik hadiah gitu. Dapat itu kebon, itu kapungkur celewul mau gitu kan ngali kapungkur teh tadi ya. Rena kita kira bapak arageun. Jantan mana katanya? Majeng deui ka bunting sonten itu. Mangga Bu, teteh mangga.
gitu kan. Lagi warga sadaya mung sakitu video tapi hatur di lembur pojok desa Kawung Sari Kecamatan Salawu Tasikmalaya waktu pribados pamit mundur wilujeng kantun permios wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.